Sejati. Nah, arek ka mana mak ieu mak? Hah? Arek ka mana ieu? Oh, apan cenah si hayang sakola. Oh, kan teu boga baju mak, teu tanah mak. Baju naon? Baju seragam mak. Merah putih. Heeh. Eueuh, aing can meuli. Terus pakai naon ci mak? Kapan kau yang dipakean taplak meja beusi teu pantes ya. Engke saragam mah aya dibere ku Pak Guru. Aji, dibeli aji. Heeh, ku Pak Guru. Seragam naon ci mak? Saragam mayit. Aji, seragam mayit aji. Engke katan dibere ku Pak Guru. Boe. Aji, boe, aji, boe. Tah ieu sakola anana. Urang daftar heula. Heeh, gitu. Heeh. Urang amprokan Pak Guru nah. Kudu make bahasa Indonesia nya. Oh, gitu. Mah kumaha aji? Ye, saya bisa. Henteu. Tuh aing aing sarua goblok teh. Kira-kira kieu ieu turutan heula mah nya. Ulah ngirakeun nya. Pantatan teh anak cepiah. Nya, ulah ngirakeun. Sok turutan nya. Nya, nya. Saya. Saya. Anak. Anak. Bagong. Bagong. Oleh anak bagong. Kan bisa geuningan. Oleh bisa. Tatan. Tatan. Bau. Bau. Tai. Tai. Oleh. Tah kan bisa eta. Nya, dia ngomong gitu ke Pak Guru nya. Urang bahasa Indonesia nya. Ngirakeun bahasa Sunda mah. Ih, aji, sekolah aji. Aduh, sudah mau tahun ajaran baru nih. Masih belum ada yang daftar juga. Padahal kemarin saya udah nunggu sampai jam 12 malam. Geus nepi urang ka sakolaan. Heeh, nya mak. Belajar nu bager nya. Nya. Jadi begal atuh sia teh. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Pak Guru. Cek. Ieu saha, Cek? Ya. Nya. Ieu teh anak bancet. Anak bancet. Anak ece si Tatan. Bade naon ka dieu? Ka dieu rek unjam injem. Aduh, rek daftar. Alhamdulillah, aya nu daftar oge. Mangga, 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 calik, calik. Cek. Mangga, mangga, mangga. Calik, calik. Pak Guru sendiri aja. Iya, aku sendiri aja ini. Oh, baturna kamarana Pak Guru? Iya, ini tuh belum ada yang daftar ini. Alhamdulillah sekali Ucu daftar. Iya, ini Tatan. Nah, dong goblok. Ini ada Pak Guru di depan kamu teu kadeuleu sama mata kamu. Itu teh mata apa daging jadi. Apa? Enggak apa-apa. Kamu mangerakeun saja. Ini ada Pak Gurunya. Jika nu abis ini sarapannya jama cacing kremi. Pantesan. Pagi-pagi teh Pak Guru. Oh ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya, cacing kremi, keong tenggek. Jadi begini. Gizinya kebanyakan. Iya, dulu teh kan dia teh ini apa waktu lahirnya ya. Dia teh kembar. Iya, jadi kalau saudaranya dibawa sama orang luar negeri Pak Guru. Tinggal ini satu. Ini mah bukan. Bukan. Ini mah tali ari-arinya diurus sama saya. Iya. Gitu, jadi kos kieu begini tuh. Tinggal itu kepalanya juga kayak hulu kanyut. Iya, pas jadi nggak mau ngajedog dianya ya. Iya, nggak mau ngajedog. Gimana gimana, Cek? Jadi gini, Tatan teh kan malu teman-temannya teh geus pada sarakola kabeh begitu Pak Guru. Di rumah teh saya teh pusing. Oh iya. Jadi si Tatan teh suka nurun-nurunkeun kenteng, gitu kenteng tetangga diturun-turunkeun. Oh, hebat berarti. Bukan hebat, saya teh jadi bingung. Jadi Cepiah teh harus naik-naikkeun lagi kentengnya. Kan kenteng mah tidak bisa naik sorangan. Oh iya, benar benar benar. Begitu, ini mau nanya dulu sama Pak Guru. Ya. Ini persyaratannya apa saja mau daftar sekolah di sini gitu. Kalau di sini mah nggak ada persyaratannya, Ece. Nggak ada persyaratan? Nggak ada. Oh, terus? Di sini mah paling per bulannya minimal beras karung. Oh, beras sakarung? Beras sakarung. Oh, cuman beras doang. Ada lagi, Ece. Ada lagi? Iya, listrik juga dibayar sama orang tua murid. Listrik sekolah? Iya. Sama air. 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 Iya, terus? Terus kebutuhan saya sama istri saya shopping. Itu, Ce. Dibayar sama wali murid. Wali murid di sini mah gitu, Ce. Duh, aing bisa-bisa ngejual ginjal nyakolakeun si Tatan di dieu ya. Gimana, Ce? Enggak, jadi oh syaratnya atau hungkul Pak Guru. Sama pendaftaran paling, Ce. Pendaftaran sabaraha? Jadi kalau ke orang lain, Ce, 500.000. Ke orang lain. 500.000. Waduh, mahalnya. Berhubung Ece yang kesininya, Heeh. 5.000 aja, Ce. 5.000. Perdana. Perdana. Oh, jadi 5.000. siapa yang masuk Pertama, duluan iya. pertama Ya, ada reward. Reward. Aduh, ada apa namanya teh ngaranna? Diskon. Diskon. Diskon, diskon. Diskon teh yang begini hura-hura. Disko, nggak pakai N. Disko. 5.000. 5.000. 5.000. Alah, terus ini sekolahnya di mana Pak Guru? Sekolahnya emang gini, Ce. Kan namanya juga sekolah alam. Sekolah alam. Iya. Alam apa Pak Guru? Alam Barjah. Alam Barjah. Iya. Jadi anak saya si Tata di sini disekolahin buat mau dikubur. Iya. Nah, Ece sekarang mah Ece ngisi dulu formula. Formula. Maksudnya formulir, Ce. Oh, formulir. Iya. Anu gutrat-gatret begitu. Iya, yang ngisi itu Ece. Oh, nama gitu. Nama anak. Iya. Anaknya mana? Tak ini kemana? Tatan. Tatan. Kok ada di kantor saya, Ece? Itu kantor Bapak. Iya, itu kantor saya. Tatan, hei. Sini, bager, pinter, tambulun jurig sini. Ih, Tatan mah nggak mau diem kan mau sekolah. Sekolah. Soalnya dia kalau ikut sekolah sama orang lain Ya. suka nyingsat-nyingsatkeun androk, Pak Guru. Oh, berarti benar beruntung ke sini. Kemarin juga dia ngambil cangcut orang. Orangnya ngambek. Soalnya ngambil cangcut sama isinya diambil, Pak Guru, sama si Tatan. Padahal Bapak juga pengen, Ce. Iya. Di sini nggak ada lagi muridnya selain ini baru pertama kan. Oh, belum ada. Belum ada lagi. Di angkatan kahiji ini Angkatan teh. pertama, iya. Tatan, Iya, Pak Guru. Tatan udah bisa baca. Sudah. Coba ya. Iya. Oke. Alas. Disatukan jadi apa, Tatan? Waduh. Kelas, Tatan. Oh, kelas. Iya, kelas. Oh. Tatan bisa bahasa Arab. Bisa. Oke. Bahasa Arabnya mie apa? Bihun. Oke. Bahasa Arabnya mobil? Kalimun. Oke. Bahasa Arabnya nenek-nenek? Pikun. Oke. Bahasa Arabnya tanjakan? Tak mudun. Pinter. Pinter, Ce, anak Ece. Pinternya. Pinter. Iya, alhamdulillah. Oh. Budak imah rajin ngaji nage. Balik ngaji sok menang hadiah. Hadiah naon, Ce? Sok bawa sendal, balik teh menang sendal, harita oge menang ampli, menang kotak amal. Bakat ku pinter, Ce. Pinter ieu mah sok diberi hadiah wae ku masjid, Oh. sok diberi hadiah. Bisa usaha euy. Ya kabel ge geus loba tuh di dapur. Buset. Urut iki naon Tatan mau ampli geuning hadiah cenah ti Pak Ustad cenah kitu. Hadiah. Sendal geus loba sendal. Sesirangan apa dua nana? Ya kadang-kadang kenca kabeh. Ih, pinter Tatan euy, hadiah loba berarti Tan. Pinter tinggal ngalanjutkeun. Lanjutkeun naon? Ngalanjutkeun ka ditu. Kemana? Ngalanjutkeun ka sakola Oh, supaya sakola, iya. Tatan cita-citanya mau jadi apa? Jadi begal. Wah, begal. Hebat ya. Oke, Ce, sekarang begini aja. Saya perkenalkan dulu nih tempat-tempat yang ada di sekolah ini, Ce. Oh, kudu Iya. perkenalan heula. Iya. Tempatna. Iya, biar gitu. Ece dan Tatan tahu. Oh, aya kelasna biasa. Ada, Ce, ada beberapa kelas dan ruangan lah di sini, Ce. Oh, menang ningali heula. Boleh, boleh, boleh. Oh, hayu atuh Pak Sekalian Guru. berkenalan, Ce. Ieu, ieu teh naon ieu Pak Guru? Ih, puh, Tatan, ye teu meunang bangor. Guru tuh di alipuk kitu aneh sama tuh hidang. Gimana, Ce? Ini tempat apa? Nah, ini tuh kantor saya, Ce, gini-gini juga. Ieu teh kantor Pak Guru. Iya, ini kantor saya sendiri di sini. Jiga keong. Ya gimana, Ce, dah ini kantor saya, emang kantor saya ini gitu. Bulan kos kieu jeung nu kakarak anyar disunatan. Ini kantor semata wayang saya. Oh. Semata wayang, Ce. Kieu we nya Iya. guru kieu jiga guha. Iya, gini aja. Kita lihat beberapa kelas, Ce. Oh. Kelasnya di dinya Pak Guru. Iya, Ce. Nah, untuk ini, Ce, ini tuh untuk kelas 1, Ce. Oh, ke si Tatan di dieu. Iya. Nah, ini kelas 2. Kelas 2 di sini, Ce. Oh, iya kelas 2. Kelas 2. Geuning kelasnya ieu peti hungkul. Nah, gini, Ce, ini tuh sebenarnya bangunan sekolah tuh udah 12 tahun, Ce. Heeh. Dan berhubung belum ada yang daftar di sini. Oh, ti 12 tahun Iya. baheula teh can aya nu daftar Belum pisan. ada, belum Kakarek ada. si Tatan sorangan. Iya. Perdana. Perdana baru Ece dan Tatan lah yang ke sini. Oh, jadi meureun teh si Tatan teh sakolana di gunung-gunungkeun jeung peti. Ya, nanti akan kita bereskan lah, Cek. Oh, alah. Jadi kan karak si Tatan doang sorangan Iya, nu ka Cek. dieu. Baru si Tatan dan Buset. ada satu ruangan lagi, Cek, yang ruangan. khusus. Oh, ruangan naon eta? Sebelah sana, Cek. Oh, itu. Ya, Itu tuh ruangan naon eta kos kitu? itu tuh ruangan untuk hukuman bagi murid yang agak bandel lah, Cek. Oh, nu teu Ya. bisa diomongan. Iya, seperti itu. Heeh. Eta ke berarti si Tatan teh lamun beungal teh dibawa ka imah eta. Iya, dibawa ke ruangan itu, Terus dikumahakeun? Terus digantung, Digantung. Digantung. Si Tatan digantung. Bajunya doang, Cek, yang digantung. Oh, bajunya doang. Iya. Eh, si Tatana Si Tatannya dijorokin ke situ, dikusrukeun. Dikusrukeun. Terus disetrum, Disetrum mah henteu, Cek, paling dikubur hidup-hidup lah. Dikerepes. Iya, seperti itulah. Buset, sekolahan modern naon kieu? Ece mau lihat ke sana? Ah, aing keueung ah, beusi aya tinggal rantung ah. Nyobalah, Cek. Berarti Pak Guru digantung. Ya enggak, bajunya doang, Cek. Oh, bajuna. Bajunya. Ari Pak Guruna Ya, sama seperti yang lain, dikubur hidup-hidup. Dikubur hirup-hirup. Iya. Oh, berarti meureunan Jadi gini, Cek. kumaha sih? Gini, Cek, sebenarnya saya tuh udah 5 tahun ke belakang saya dikubur hidup-hidup. Heeh. Berarti ari ieu Ya, bayangin aja sama Ece kalau saya dikubur hidup-hidup 5 tahun ke belakang. Berarti meureun Pak Guru memedi.